Wa idza qabalti jeung di mana-mana narima anjeun istri sadiqataki ka sobat anjeun bila mana rerencangan sumping ka bumi, namu ka bumi, amengan ka bumi, main ka rumah eta nya kade kudu diperhatikeun adab tata krama. Itu pala tamzahi mangka ulah motah anjeun istri, ulah heureuy anjeun istri maha sarta sodiko. Kahiji nyata ulah motah, ulah heureuy, ulah rese gitu nya. Sabab hidup teh lain ungkul urang, lain ungkul imah eta gitu. Aya kanan kiri depan belakang tetangga. Walaupun siang komo wengi. Nah, tina sapalihna jami anu ngarti teh nyata anu menghargai tatanggana. Nyata di antara nama ulah motah gitu. Ulah rese gitu. Ulah rasa aing gitu nya. Nah, ulah asa pangkawasana, ulah ngajiger ceuk basa namanya. Sabab najan kumaha ge bakal butuh kata tangan. Ulah wala tas tau tifiha jeung yen ulah narangtung atanapi marejeng anjeun istri itu wala tas tau tifiha jeung yen ulah mejeng anjeun istri atau nangtungkeun anjeun istri ka sadiqah ilali hajatin angin karena pangabutuh. Nah jeung ulah kita mejeng di jalan atanapi ngajajarkeun di jalan tong ngobrol di bawah ngobrolna di jalan kecuali dihajatin karena pangabutuh maksana bumina tecekap buruanana heuri gitu usaha kitu sapali di sisi jalan keukeuh kudu jaga adab nya ulah rese. Wa idza sodapti dhaifatan pasaidiha wa idza sodapti jeung di mana-mana ngeunaan anjeun istri dhaifatan ka istri anu lemah pasaidiha mangka kudu ngabantu anjeun istri ka dhaifah bila mana nuju mapah nuju jalan kaki aya istri anu peryogi bantuan, peryogi pertolongan pasai dia bantu model aya sepuh udah mentas nyalira teu tiasaeun mentas urang tiasa mentas bantos aya nu geubis itu nya aya anu bantuan ya adab tata krama di jalan itu audolatan atawa kalengitan paarasidiha maka kudu nyalabarkeun anjeun kana dola atawa nimu naon bae di jalan pasti teh aya nu begaduhna maka salabarkeun nya lamun teh mah apal alamatna ku sabaya KTP itu aya SIM aya petunjuk yang lain itu mangka dugikeun ku urang ka ditu lamun tiasa langsung lamun teu tapi aya nomor telepon WA atau telepon itunya lamun teu aya naon teu aya alat paranti ngadugikeunana teh KTP teh naon ayeuna mah aya HP nya salabarkeun HP dengan catatan ku cara-cara anu aman model contoh saanu kalengitan anu gitu model dompet gitu
di daerah sekitaran anu ulah disebatkeun ukuran dompet, warna dompetnya ulah itu mangka hubungi bae nomor anu take bila hubungan dites bener henteu nya anu nya ical pasti bakal nyarios sesuai jeung buktina anu akon-akon mah anu aku-akuananya bakal ngarang-ngarang tau dari pasikeun parsidi hao amyaa atawa pirang-pirang anu lolo paaropiha maka kudu merenya ho anjeun gitu ka amya atau riko teh tik atau riko kana jalan atawa tepang jeung jalma anu lolo itunya deuk meuntas itu maka ku urang pentaskeun lamun tiasa atau lamun teu tiasa wartosan eta mah jalan raya seur kendaraan tuntun ka jalan nu aman atau simpen di jalan nu aman gitu. Itu lamun aya nu kitu. Kumaha nu barang main deuk meuntas nya walaupun barang main deuk meuntas bieu. Kecuali anu memanfaatkan situasi. Bisa nempok pada soan lolong, bobodohan lolong itu nya masyaallah. Eta tese nu kitu ku anjing galak sina nyontrolnya bobodohan da kabur eta mah nu akal-akalan mah da nempo atuh naon bantueun anya kenging coba atau anu pengkor gitu nya deuk meuntas bantuan namun tiasa lamun istri kitu nya urang istri ke istri deui lamun pameget mah atuh keng itu kuduna ku pameget deui milari pameget aku diha atau nungtun anjeun ka amya atau dituntun kurang ila maksudiha ka pamaksudanana amya atau kurang didugikeun ka anu ditujuna ditaros mau kemana anu urang apa jeung mampu jeung tiasa kanggo ngadugikeunana bantos wa fil hadisi jeung eta tetep dina hiji hadis man qada ari lapan man qada man ari sajama eta qada anu nuntun ieu man akma ka jama nu lolong arba'ina dina arba'ina kana 40 apana khotbatan lengka wajabat mangka pasti lahu ka man naon aljanatu sawarga padilah ngabantu jama anu keur kasusaha di jalan sapertos anu lolong hoyong meuntas anu lolong hoyong adeg nu lolong hayang mapah ku sabab aya tempat anu dituju dibantos gitu atawa jama anu peryogi bantuan gitu salajengna dibantu ima milari alamat gitu atawa bade meuntas itu jeung anu sanes-sanesna aya pidawuh dina hadis sing sajami anu nuntun ka jama anu lolong kalebeuteun ka jama anu meriyogikeun kana bantuan ku 40 lengkahan mangka pasti pikeun eta jama nyata sorga oh ngomong ayeuna geuning ya sok aya anu nyeun video ngetes gitu masalah masalah keprimanusiaan jelemanya semat mana jelema ka jelema masih kene aya rasa perhatian rasa iba gitu rasa nyaah aya geuning nya nyen konten sih bahasa api-api lolong geuning nyatiknya api-api pengkor api-api gembel api-api milarian alamat geuning ya sah urang mah lain ku eta pokona mangalaksanakeun katerangan man qada a'ma arba'ina khotwatan wajabat lahul jannah sing sajama anu nuntun nya ka jama anu lolong
sing saja mah anu ngaringankeun anu ngagampangkeun itu kajama anu nuju aya kaperyogian di jalan kurang dibantos ku lalakon 40 lengkaheun sabaraha meter maka pasti pikeun eta jalma sorga gitu nya lamun di dunya berkah tina eta kasayan teh kusanu dibantos bakal bunga mangka pikeun anu ngabungakeunana bakal dipasihan kabungahan gitu nya sorga di dunya mah kebahagiaan hidup nya meureun sawangsulna saha anu nyangsarakeun jelema anu peryogi di jalan atawa tara kerasa ngabantos jelema anu peryogi dipantos di jalan bahkan mempersulit bobora sorga di akhiratnya kesenangan di dunia ge moal kene naudzubillah bakal hirupna pinuh ku kabingung kasedih mabarokah wa ida aroti jeung di mana-mana ngamaksud anjeun istri anta buri kana yen ngalangkung anjeun istri ajani bal akhara ka gigir anu sanesna model kapal kenca itu atau bade muntas fala tastajili mangka ulah buru-buru anjeun istri wanduri jeung kudu ningali anjeun istri awalan dina mimitina yaminan kapalih katuhu wasimalan ning kapalih kenca litaslami karena supaya salamet anjeun istri minal khotori tina khotor tina kadupak atau katabrak satuina bila mana urang bade mengkol bade mentas itu nya kudu luak lieur kanan kiri pilih aya kendaraan lamun teu ati-ati mah ku cara luak lieur tah bisi katabrak bisi kadupak bisi kaserempet bisi kasenggol gitu nya termasuk nganggo kendaraan gitu. Kendaraan mah aya disebutna teh sen gitu nya kiceup urang bade ka katuhut teh kiceup balik ka kenza teh nya rating gitu tah masihan aba-aba yen eta teh deuk mengkol ka kanan atau ka kiri ku masihan sen atanapi rating teh itu tak kudu marantep kendaraan baik mobil maupun motor teh kudu mematuhi pelatur lalu lintas teh kudu bener ngandaraanana sok aya ku bapa ge nya sok gas beleun untuk namanya ai kucap kicep lah kakatuhu kakatuh pasti ya kakatuhu mengkolna jadi ngawahan teh di kenca we gitu untung tuh di siap oke ai teh ka kenca pan bisa tabrakan akhirnya seueur nu kitu komo anu nararakal mah nya nu hayang ngeunah hirup sorangan teu mikirkeun hirup batur model lampu-lampu kendaraan teh hareup jeung tukang teh sarua geus pada ngagebraina itu ngagebrai beula peuting teh sugan teh eudeuh ka dieu we padahal mah ka ditu tuh uluy dina sen dina lampu ngiceupna teh sakaharayang nya zamanna geus kurang dianggo akhlak teh adab-adaban padahal dina agama kuasilana ngaji nya ku ngaos tuluy dianggo lada ngaosna diuniakeun perihal nanaon oge kalebetkeun adab tata krama mapanya di jalan adab tata krama muntas adab tata krama nganggo kendaraan laya juju laki antak di hajatiki fi qariati toriki